Salajengna nyarioskeun rukun salat anu sabada tahiyat nyaeta maca shalawat. Ari maca shalawat teh eta oge sami nya jiga tahiyat. Aya nu saalit, aya anu seueur. Nu seueur teh ditambihan lapazna. Nu saalit maca shalawat teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tasakitu nya. Ngan urang mah tiba heula diajarkeun teh anu sampurna, anu panjang, ngange shalawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, bahkan fil alamina innaka hamidum majid. Duh, sampurna pisan nya. Tah, padahal nya tiasa shalawate ngan ukur maca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ditambihan wa ala ali sayyidina Muhammad atunging saaliteingnya. Ngan eta oge tos termasuk kana maca shalawat. Lamun teh mah maca shalawat na ngirit nya, lain ngirit meureun males nya, males. Eta teh tasdidna pangsa alitna maca shalawat ka Kangjeng Nabi teh aya opat. Allahumma dina lafad Allahumma dua luhureun lam sareng mim Allahumma. Tah, teras dina sholli hiji, dina alam, wah di dieu mah teu ngangge sayidina nya bakat tingkung ngirit nya, ala Muhammadin dina luhureun Muhammad hiji, berarti Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Aya opat nya nu kedah ditasdidan. Kunaon kitu pangna dibahas tasdidna maca shalawat? Lagi-lagi da kulantaran aya sebagian jalmi mah sakuping-kuping kadang mah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tarangange tasdidnya Allahumma sholli ala Muhammad. Lamun sayyidina berarti jadi lima. Sareng sayyidina ngan anu jelas pangsa alitna tasdidna maca shalawat teh aya opat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta eta opat anu kedah diperhatoskeun. Cenah urang mah tos biasa nu panjang. Sae eta nu panjangan kade dina maca nu panjang oge tasdidna kaliwat ka kantun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sholaita, bisi kama sholaita tapi sholaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Kadituna fil alamina innaka hamidum majid. Eta dina masalah maca shalawat ka Kangjeng Nabi. Robin fa nabi ma'alam tana Rabbi alimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurabati lana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi antarzuqonal wasi'a wa antarzuqonal amana abdi tawasul ku pangaosan abdi tawasul ku pangurukan abdi rizkian ku kajembaran abdi rizkian ku kahuri.
subhanakallah.